Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi jeung Mang Godang nya. Ayeuna urang ieu urang naon ngarah simeut atau rek naon? Bebas lah naon kita. Kalau urang neangan simeut lah. Yuk. Oh, bawa eta lah. Heueuh, Urang bari naon we neangan opio nya. Yuk ah. Iya, posisinya Posisi di lembur deui nya. Di daerah lembur. Nah, lembur urang mah siga leuweung. Oh iya, jukut teu kaala yuk. Jukut kitu kaala. Lembur urang mah siga leuweung jadina kieu jebug. Oh. Mau bensin teu? Teu. Bensin aya cenah. Teu, bae. Wah, jalan anu mah euy. Ah, oh tiasa ka dieu nya. Ayo bisi hayam meureun. Oh. Oh ya, amang ya ka kebon ah. Wah, kebon bonteng euy. Kebon bonteng alus kieu. Nah, ieu bonteng alus kieu. Masa ieu tah aneh leh. Bisa kieu nya aya pepelakan deui. Tah, biasana mah dina sampu-sampu kieu euy simeut teh. Simeut. Heeh. Dan we aya. Gene Aya kang anehna teh. Eueuh ya. Eueuh. Aya mah menta. Bonteng. Heeh. Tah we hiji mah teh. Ini menang ieu sih, mah menang panen dia nya. Heeh. Baby ya. Wah. Panen mah. Yuk, ke belah dieu neangan nya. Ngaprak ka kebon jagung heuh. Heeh. Sugan we aya. Ieu mah rek manggih simeut, rek manggih manuk, urang ala. Heeh. Tah euy bajing euy. Naon teh bajing teh ngaranna tupai nya. Memes tupai. Heeh. Jadi nu kitu mah karek panggih jeung urang sakedeung langsung lompat. Ieu anjir. Ih, gedang. Gedang euy. Ngeunakeun. Urang tembak. Ayo bisa bucat aja ditembak. Ya, ngetes sekali beunang cupatna kurang. Hah? Siga ku hirup. Emang geus tepak bajing teh ya euy. Beunang lah. Bismillah. Set. Ah, Hah, beunang ngeunakeun. Kali deui ya. Eh, dan urang ka ditu yuk. Kemana? Tuh kalau itu Anjir, itu ke gunung itu. Heeh, pemandangan dasar. Ayo. Ah, ngeunakeun ngeunakeun. Bisa euy. Tuh aya pangwerna. Hah? Power we. Power. Tuh. Ah, geus ku bajing tapi euy. Hah? Ya. Heeh. Ah, ya ya. Karantina. Deh, merek murah. Oh, iya semua bisa didahar euy. Ya susi rumah kok nya jero. Ah. Ya, halus keneh. Halus keneh ya mah. Coba aneh aya bisa diopi mah. Tuh. Ieu alurnya tuh ieu teh diheulaan ku ieu bajing. Ku bajing. Teu amis ieu heuh. Teu halus ieu teh. Ribu bawang. Nah, bu cabe paling ge. Nah. Set. Set. Ya. Tuh. Bisa kena dituang enggak? Udah dibeakeun nya. Panan keburu waregeun. Dia mun buah-buahan anu geus ku bajing atau ku kalong. Teh halusnya bisaan milihna teh. Amis pisan tuh nya. Amis tuh. Ayekeun. Hei. Mana naon dah? Sehat muka ditu mah. Oh ya, mana we? Aduh, geunahan gitu kebon. Nah, kanapnya. Melung limus tuh. Mana? Ah. Oh. Eh, biarkeun lah ieu lah. Heeh, mana ya? Kieu we di lembur mah tuh. Asa bajingan tuh. Oh. Bukakeun heula. Jadi alaanan untuk bajingna. Amis tuh. Ya. Nah, halus keneh. Bajing ku sireum ieu mah. Cocodot. Terakhir kurang. Terakhir ku urang. Mantap asli. Sehat tuh sakieu-sakieu ge. Alah. Hah. Eta ka tukang nada halus ya. Pak. Nah, ieu mah asli nah enak ieu mah. Nah jenisnya ieu mah lain gedang, naon lain gedang semangka, Cuma gedang kampung ya. Gedang biasa lokal. Gedang Ya. bawa ku ieu, gedang bawa ku nah. Ku manuk. Tapi amis euy alus. Meunang. Can meunang simeut euy. Bae lah tong malah simeut euy. Euy naon we lah ieu mah. Nah, karena palingnya mah. Lu. Ah. Wah limus euy. Limus euy, limus. Ayo. Nu usum urang baheula euy. Lain ieu mah. Lain anyar deui. Nya deui tuh. Nu ngarit saha tuh. Lur ieu limusna loba lur. Harata keneh beuh. Apa? Tapi aya nu murah deui kurta. Aya euy tapi separuruk. Marorak keneh euy. Cing, kebun euy. Eh, geura nu asak, murag. Kumaha malah ya? Kumaha euy? Rorot euy. Ngaroranya. Heeh. Kudu rujakeun mah, yuk ah. Iya, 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 iya. Ah, Surji, dua. Ieu masih ganu dihaja euy jeung urang. Ieu mah cigana nu ngarala barudak. Asa teu Etah. Etah. Tes. Buka. Nah, ieu mah Seungit can. Can emang ngora. Marurak keneh cigana meureun mah. Oh, heeh. Ngora. Barudak teh ngarala. Tuh. Ieu mah rujakeun euy. Teu mawa ieu nya. Teu mawa kantong heuh. Heeh. Mawa kantong mah aya Tah, ieu. lamun buah limus kieu mah Kami ieu asup biasana. Asem jeung tong wani-wani kena kanu Kulit. naonnya kanu kulit Borok. Jadi sok aya bekasna lamun goreng milik mah ya. Ya, cuma Jadi sok Saya naon kayaknya. budugnya. Borok, beda jeung budug. Ke borok jadi atelnya si kulit kulit bibir teh anjir murag. Tapi asem teuing, halus. Heeh. Lain. Nah. Orang getarnya. Getar. Makanya mah lamun geus asak mah euy. Iya silepe eta. Nah. Jenang. Ngerti. Tahan karena ah. Kali mah. Pokoknya euy. Anu ngarit tereh pinuh kaki dulu deui bah. Yuk. Luhur. Yuk. Karena manggih piun deui kok. Ieu. Coba kieu bawang euy. Wah, mana? Bawang beureumna, bawang ieu nama apaan lah? Euy, bari ngasag euy. Tah ieu tah teh. Ah, Aku cerita unggul euy. Heeh. Lumayan bawa lah. Bawa da emang orang emang teu beuki tapi Ini anu kieu batu euy. Gorengan ya. Lecisna. Naon ieu teh? Naon cek si Kucai, Nah, kucai. Kucai, kucai cek si Icong. Heeh. Lain eta mah bung daun. Oh, bari ngasag bawa. Mau aya anana we bawa lah. Coba situ gitu. Heeh. Ya urang mah teu beuki Teu asli. beuki urang mah. Bohan euy kalah hujan teh teh. Ah, hujan euy. Tah, Naon ieu teh? Asli deui wae. Barudak ieu nya. Ah, dari masjid tadi nu ngurak keneh. Kitu nya. Heuh. Tapi eta anu teh. Tipu teu? Euy Mas lila. Tuh. Tipu ieu meureun eta mah. Ah, Tapi iya. halus aja. Amun ieu teh halus nya limusnya. Heeh. Eh, kasau weh. Bawa kasau weh, hujan. Ayo. Karupan. Mana ke tepat euy. Hujan euy. Hujan, hujan. Anggar uga. Ini tante pasti we pagi jeung hujan. Tah, jadi orang gimana Nah, lah? jadi ya, gimana lah? Ah. Nah, jadi ieu teh baheula teh di dieu nya abdi nya sareng ieu kameramen sok ngarit nya. Teh teh sebenarnya mah kebon kebon naon baheula mah? Kebon Kebon awi. awi nya jeung kebon kai. Ya, Sia ngeunah mah. ah ieu mah teh hasilna euy. Keluar rasana mah kawas tadi. Coba. Tuh, ayeuna mah kur kur manggih nu kieu kaburu hujan. Keluar jeung tadinya. Ngan ieu mah hipu. Eh, jeung jeung gula ngeunah. Ah, hasilna. Oh, limusnya anu karena anu karena ieu buah ieu teh tos langka nya di urang teh teh. Di urang ge sese. Tinggi teh hijina beuh. Baheula mah aya nu gede pan ieu teh. Heeh. Kemudian dia anakna sigana. Tapi lamun dia anakna Ya. Pasti bakal ngeunah, Heeh. bakal Ya, amis tuh. pisan. Kok ngora keneh kieu, Heeh. diteungeun lila halus masak. Nah, Ah, baheula teh sok ngarit di dieu teh. Balik sekolah pangaritan ka dieu teh kebon awi ngalahan daun kai, daun mini nya. Tah eta. Aya kan dominan bener gitu. Ah. Awina digempur jadikeun kebon jiga kieu. Hujan euy. Eh, buka bunyi. Anjing. Tapi ieu mun dibawa ka imah pamajikan Yang gula? Pamajikan bakal derek teh. Cocok kan anak uyah. Kan uya atau karena gula ya. Heeh. Mantap pokoknya mah. Si mah can menang euy. Kumaha tuh enak? Teuing jiga buhan. Ah, teu meunang balik we. Katonggoh orang katonggoh. Katonggoh ya orang bari dengan naon we heuh. Mau kumaha teh hujan ya, tungguan heula. Tungguan heula we lah. Ah, sawat euy. Sawat. Teuing siga moal raot ya. Balik ah. Ayo. Balik teu meunang naon eta balik bawa limus. Asem euy kunaon euy. Eh, bikin kan unggul. Balik tuh ya. Ayo. Moal ngasal dia keluar. Mana urang enak? Wah. Ya, ya nuhun. Keluar dari itunya. Heuh. Iya. Ledok nya nih mah euy. Heeh. Ka ditu ka kebon itu tuh ka kamari. Ke mana? Kebon itu. Ya. Ka dieu teh. Saya kamari teh enak. Hah? Ah, teh ka dinya mana? Terus kayak balong euy. Ah, ieu mah ngabelang teh kalah hujan. Ya nanya. Heeh. Kamerana kade eta. Moal lah. Ah, iya. Eh, cabe euy. Cabe geus moal diala deui nya. Moal nyasar. Asag, asag. Oh. Talur geus kieu mah da geus moal diala deui nu bogana nya. Asag we ieu mah. Sok euy. Yang cimut euy. Hah? Oh, hujan euy. Euy. Bebenangan pisan kan menang limus unggul. Heeh, bari haseum limus ge. Hujan, Wah, bawang teh geus dipanen. Ah, heeh. Ah, ieu bawang nu ti heula nu alus ieu. Ah, mulai asageun ieu euy. Moal Kabeh. Kabeh alus euy. Nah, cimat euy. Biasanya sok aya nya, sok nya di rumah. Tah. Naon? Bawang. Mana? Bukan teh simeut. Tah, ieu bawang bisa dialat tuh. Lumayan sih itu ge. Mahal. Mahal. Nah, untuk semua teman-teman paling sampai sini dulu we lah. Soalnya keburu hujannya. Tuh geus mawa alat kemarin kalah simeut. Berhubung hujan jadi weh keburu sore. Ya paling lah kayak sambung deui mah video selanjutnya aktivitas ke kebun deui lah biasanya. Selama can siap mah sadayana gitu tah. Ya, jadi ieu nya terkendala ka itu ka dieu. Jadi bingung gitu. Enak deuk dikumahakeun aku lebah. Heeh, malah usian we heula mah. Resep teu resep nama meureunannya kumaha dulu-dulu sadayana we. Nu resep meureun maco meureun aya nonton gitu we meureun nya. Eta mah ini mah ieu mah kadetek heula aktif we kitu nya. Eta. Abdi rek heureuy teu bisa nyalira mah kumaha heureuy. Heeh. Terus gorek Jujung kalikan. Jeraga silih ledek. Silih ledek. Ngaledek sorangan sudah kita. Kewenya nu selanjutnya mangke dilanjutkeun deui lah. Iya deui. Ya urang lah. Bawa. Ayo balik ah. Ini urang mulang heula nya. Hatur nuhun sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.